Lamun aya di daerah mana nu ngabatakeun ketika moal kana barang urang. Dapatkeun ya di tutupkeun, terus ditutupkeun deukeut ka saeutik. Sa eta anteu tutup awas ketika ditoelkeun kana kana dahar, kana alqamin eta bisa ngabatakeun kana wudu. Tapi luar teh dinya mah matak duna rusil asabi wa ma bainahuma. Alta mah ye tutup ramo ye pang teu ka tutupnya. Tuh, tutupna mah aya bae. Satu tu iya ya. Lalu mari wama bainahuma jeung daerah anu aya di antara jemari-jemarina. Iya deh ya. Ieu gigir ieu, gigir ieu, iya ya. Eta ketika kok ieu nama ya? Eta ketika ditolakkeun karena alat kelamin eta teu ngabatal teu kana wudu. Mata lamun adeul ya, ieu Pak, misalkan buka urang. Adeul di gawe ya. Ku tonggongna. Awak ku ujungna ieu. Tapi saya nak kamu jerobanya. Ketika ditumpukkan, dengan kerusak detik, tanpa tutup, kita nggak batal dengan kandu. Tapi kalau aku tonggong nama, kita nanti nggak batal ke. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh mungkin saya pakai revisi ya. Bagian wasali suha. Percaya. Wasali suha lan utai kaping tulen nawaki duran kapir lan utai kaping tulen nawaki duwudi. Masa farji adam yin iku anggepuk farji ne bangsa adam. Au mahali kotihi atawa panggonan tugelane mat eta farji. Walau lima yitin sanajan ikut tetap kode mayit au sogi rotin au sogirin atawa bocalana. Kubulan kanal parju itu kubulanane apa parju au duburon atawa iku dubur mutasilan au munqotian iku kang antel anane yo si parji au munqotian atawa kang den tugel ila ma kutia angin barang kang den tugel ya barang pilih kitan ing dalam kitan wana kidu lan utai kang ngabatalkeun mina duburi saking dubur multapelman padi muntapelman padi iku tempat patemu tempat patelusan. Amin kuburil marati tegese wamin kuburil marati lan iku tetep saking kubule si marah multaqosa proiha utawi tempat patemu biwi rolone parji marah alal manfaat wamin kuburil marati wamin kuburil marati lan saking kubule si marah multaqosa proiha utawi Multaposa praiha iku tempat patemune biwirone si farji kubulnya mar'ah alal manfaadi ingatase tempat patrusan la mawaru ahuma oranana barang kang tetep indam sadukure karone sapoe kamahali khitaniha kaya tempat nyunatane mar'ah. Naam sumuhun yundabul wudu dan sunakun apa ngalaudu min masih nahwil anati saking anggepok umpamane kekempung wabatinil aliyati lan jerone bokong wal unsaya ini lan ketika jokoronya wal unsaya ini lan peleror ganjil lorok wasyarin nabata lan rambut nabata kang cukul ya syahr pokok zakarin in dalam satu zakar wa asli pahidin lan pokok pangkale pimping walam siso girotin lan anggap poke bocah lanang bocah wedon wa amroda lan wong kang parek beger wa abroso lan wong kang lampang wa yahudiin lan bangsa yahudi wa min nahwi pasdin lan saking saumpamane canduk cocok wa najri bi syahwatin lan ningali kalawan syahwat walau ila mahrumin sanajan ikut tetap maring mahrum wa talafuzin lan ngucapkeun bi maksiatin kalawan maksiat wa godobin lan bendu wa hamli maitin lan anggawa mait wa masihi lan nyekel mait wa qasi zufrin lan ngagunting kuku wa syaribin lan kumis wa harqi ra'sihi lan nyukur sirah rambute si wong wa khoroja bi annabiyyin lan kajab kalawan bangsa Adam parjul bahimati apa parjine raja kaya atau kebo izla yustaha karena ora den pengeni ya si parji wa min sama lan ikut tetep wa min sama lan saking mengkono-mengkono parju bahima
jaza nazar maka wenang apa ningali ilaihi maring parji. Sama wamin sama lan saking kono-kono idla yustaha jaja maka wenang an nazru apa ningali ilaihi maring parji. Bibat nil kapi anggepok kalawan dampal epek-epek likaulihi karena ana pangandikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man masa sapa man kang anggepok ya si man para jahu impar jenis iman wapi riwayatin dan ikut tetap indalam hiji riwayat maki lapad na man masa zakaron utawi sapa man kang anggepok ya utawi sa utawi man sapa man masa kang anggepok ya si man zakaron ing zakar fal yatawaddo maka becik ngalaudu ya si man. Wabatnul kapi lan utawi dampal epek-epek huwa iku tawi ya batnul kapi batnul rohata ini iku dampale telapak loro. Wabatnul asobi lan dampal sake dariji wal munharifu ilaihima lan pinggir karone rohaten indan tiba kihima nalika ngaram ke ngaram kene rohaten maa yasiri tahamulin beserta setitike anggawan duna ru'usil asobi oranana sake sirah sake dariji duna ru'usil asobi oranana tungtung sake dariji wama bainaha lan barang kang tetep ing dalam antarane karone asobi wa harfil kapi lan pinggir epek-epek. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa thalithuha masu farji adamiyin. Au mahali qat'ihi wa law li mayyitin au saghirin. Kuburan kanal farju au duburan utasilan au makmuhan. Orang masih kena ngebahas tentang pembatalan wudu. Ayeuna meningkat karena pembatalan nomor katilu. Nautah anu bisa ngebatalkan kena wudu nomor katilu. Watari tuha anu nomor katilu na pembatalan wudu anu opatea. Masu farji adamiin nyata nyabak kelamin bangsa manusia. Eta mandek boga sarangan tah, endek boga batur, endek beda jenis, endek sajenis. Pokoknya mah alat kelamin ketika dicekal, eta wudu urang batal. Au mahali qat'ihi atawa tempat motongna. Jadi lamun dikeureut teh mah dibuntungan eta urut neuteukna dicekal kurang patah. Lamun awet teh sempong ge keureut urut neuteukna teh kurang ditoel patah. Mun geus misak tina awak kurang. Kurang? Anu tos misak tina awak kurang gitu, mun tos misak. Kan lain mun tos misak mah kumaha ieu tafsirnya? Eh patah kan ustaz. Ya mah urut neuteuk ajeun nu nempel di urang keneh. Jajawerna, jajawer. Lamun silatan teh mah urut neuteuk. Terus pas sudah kan apa? Jajawerna. Heeh. Sesana. Sesana. Walaupun dimaitin, ih cenah urang mah nyekel ge istem kana mah bari mandian urang buka wudu. Mandian cekel mah cekel jadi mah supaya ya. Cekel urang barang mah. Eta batal tetep. Nggak sih main nama lah pengus buka wudhu cek cekal tuh karena barang urang tetep batal main nama teka hukumannya ya urang kan hidup batal noel nyekal karena barang si main walau somirin ih cina jam budak detik tetep alklam ini mah bahaya nah jam detiknya tak bisa ngebatalkan karena wudhu kubulan kan alfarju au duburon jadi parji-parji etak ternyata lain kelamin bae eta mare kubur tah si parjina atawa dubur jadi parji eta cek basa mana longgar solusi kan basa aya basa faraj rujah longgar jadi sesuatu anu aya longgar anu celah pan kubur aya longgaran ya dubur kubur eta alat kelamin baik awewe maupun lelaki zakar ge bisa iya bisa zakar kena bisa berupa eta arjina dan awe ada kubul ge kubulnya dubur dubur mata lubang anus anus nata
Eta lamun kurang dicekal nang anus nang kelamin, eta bisa ngabatalkeun kana wudu. Jadi panci eta umumnya bisa dubur, bisa kubur. Bisa kubur, bisa dubur, bisa alat kelamin, bisa anus. Eta lamun kurang dicekal bisa ngabatalkeun kana wudu. Mutasilan au paktuan eta marek nempel kene eta si kelaminna teh. Dina jelemana. Aku paktuan atawa geus ditetep. Kumaha kitu mesti tetep? Sakuna ngene beja bahwa di rakas bitu terjadi tabrakan kereta. Waduh, cek mana teh aing kali itulah aing nyaho. Ngapilah ada PS mana? Tetangga itu mah indung boleh. Segeuleuh. Waduh, udah dia cenah. Beuh, ya moga ada. Mana kamu kau tu dicekal kemana jadi dijajah cuma kunci jenah di air keras. Eta batal wudhu na. Ngan lamun masih ngebentuk alat kelamin. Kumana mesti setengah bentuk alat kelamin model ajur. Atau lamun dimutilasi sama dicacang. Atau dijadiin abon. Pan ajur mesti setengah bentuk alat kelamin. Eta mah dicekal teh tengah batal teh teman. Tapi lamun ngebentukkan eh. Berupa martabak lamun awewe masih utuh gitu nya berupa kelamin anu lalaki atuh masih kene jelas da bentuk kene eta dicekal urang boga wudu 4 tahunna tapi lamun ajur mah nya setengah bentuk eta teu mentak batal. Jadi alat kelamin bisa ngabatalkeun kana wudu ketika urang dicabak walaupun geus pisah komo nempel kene mah illa ma kuti afil fitani kecuali kukucuk anu ditetep dina waktu nyunatan. Kukucuk doang tah digeret urang. Pan bisa urang boga wudu mana cenah kukucukna ka dia teu diasupkeun kana logan. Mubadir doa katanya logan teh da abang ke. Ulah urang disebutna logan. Oh mau diteuteuin mah urang. Waduh. Babasan baru pengek cenah kamu pengek kumaha. Ulah haram eta. Emang suci tapi geus makul, tidak boleh dimakan. Kukucuk harus pisah cek pengkong nanti atau cek dokter. Iya cenah kukucuk teh yo langsung pan bapak nanti mana cek kalau kumaha. Boga wudu teu batal. Karena kukucuk dong atau dengan bentuk kelamin di kulit eta. Jadi teu batal. Eta mah ditutupna tina glutina nya, bentukna. Oh mau jeng lengkap jeng kanjut segala macam bentuk ini cekal batal nama hari itu kucuk dan doang mantep terbatal atau apa awal kanon kacang mah kalau kamu disunatan awalnya kacang mah ya frak bintek tek cek apa lagi nate ya cina ya ya potongan cek mana kade kan cek kalau pemain aku gak udah terbatal. Nah sebabnya kita kan tengah bentuk kelamin hanya sebagian jus kecil nandoa. Jadi kacang ditetep tina bobogan awewe atau kukucuk ditetep tina bobogan lelaki ketika kita eta tengah batal ke kena wudu. Warna kidu minat dumuri multakol manfadi takwari bagian tubur bahas kurang lubang anus eta anus anu ngebatalkeun kana wudu ketika kurang dicekal lubang manehna warna kidu ari anu ngebatalkeun wudu mina tuburi tina anus multaqol manfadi eta adalah tempat taamprokna lubang jadi anus eta kan berlubang tah ieu lubang ieu pan nu ieu bertemu jeung nu ieu ketika ditampakkeun sat kali bertemu kan jadi jeruk nama hitung apa tahu namun kelewatan iya jeruk nama atau luar nama dia tak ada apa tahu pakai kerop deh tempat pak amprok lah kan lamun diibaratkan karena kajut kudang nama kan ayah kalau anda ya ayah talian ketika dikencengkan serat bertemu tak eh tak ada apa tahu tak anu ngerop nah kan ada pun jeruk nama dia atau luar nama itu mah hitung apa tahu hanya kayak kerop deh. Wa min kubulil mar'ati multaqo satroiha alal manfadi la ma waro'ahuma kama halihita lihat
Lajeng poin bagian kumul alat kelamin awewe. Eta nu ngabatalkeun lebah manana? Warna idu min kumulil mar'ati. Ari anu ngabatalkeun kana wudu tina alat kelamin awewe mah multaqos sufroiha. Eta adalah tempat bertemuna dua bibirna. Karena awewe kan aya sapera bibirna? Aya opatnya di luhur dua, di handap dua, opat kabehna. Nah, bedana. Anu luhur mah atas bawah bibirna. Anu handap mah kiri kanan. Lah iya, ketika bibir awewe handap, otomatis kiri kanan. Eta nu ngabatalkeun mah ada nu bagian bertemuna, tapi eta ge alat tempat anu diluhureun tempat paterusana, lubangna. Jadi lubang lain dua kan ya. Mimiti lubang paranti orok. Paranti iseng bapak nah tah. Atau sok keluar ininya, keluar head. Aya di lubang luhureuna, lubang cikiih. Jadi beda eta saluran. Aya saluran kana air kemih, aya saluran kana rahim. Anu sok kana rahim, tadinya sok keluar head, sok keluar orok. Lamun saluran kana cikiih mah kana kantung air kemih, eta keluar cikiih wae. Jadi aya lubang di hadap, aya lubang di luhur. Tah eta pan kabeh katutup ku ieu nang ku bibirna. Ketika jokul, ketika nangtung mah kana bawa di kamar mah kitu nya lamun tertiup seuri meunang. Lamun nangtung meremut. Tah ketika nangtung kan meremut, pan otomatis dua bibirna eta bertemu. Jadi orang perlu terang mana bagian boga awe anu ngabatalkeun manteu. Ini bicara ketika pamajikan kurang. Kumanya digambarkan mah. Bayangkeun nya. Antis geus kabayangkeun di tadi. Saakan mun kitu mah, ngan pamuda ieu kawalaan. Jadi lah mesti bayangkan mah ya di bibir keduanya kiri kanan. Jangan sampai tutup tur. Tak dia lubang paranti rahim ya tembusan ke rahim. Nuh di luhur ada panciki. Aduh ada tapari banget. Panutupnya kan lebar kan dia. Eta berarti anu ngabatalkeun kana wudu mah ketika dicekel. Eta lebih di luar ya. Di luhureun lubang orok. Aja lubang lubang cikii. Ada perutur apa ledak kayaknya kan lur. Eh tamat tengah batalkan. Oh tarana mau tengah batalkan. Kamu parah kenapa? Kau tak mungkin lagi lagi. Ada minta melepahan karena lubang nama. Eh tamat tengah batalkan. Cuma tu ke ayah yang pendapat madhab lain bahwa seluruh bibir pembukaan awe eta ngabatalkeun menurut madhab imam. Iya mulai. Namun cek menurut madhab imam Syafi'i mah eta kan. Jadi multaqos safroiha ala manfadi, tempat bertemuna dua bibir. Multaqos safroiha ala manfadi, tempat bertemuna dua bibir. Pembogaan awewe ala manfadi dina palebah lubangna. Kumaha lamun lebah jerokna? Atawa lebah luarna atawalah sekitar eta. La ma warahuma. Maksud waro a di dia pan maksudna waro a mah di belakang mah maksudna mah ae ma ada gitu la ma ada huma henteu seuriang tidinya mah jadi nu ngabatalkeun mah hanya bibir anu malebahan kana lubangna baik lubang orok maupun lubang cikiih adapun seuriang tidinya eta teu ngabatalkeun model mana anu teu ngabatalkeun ka mahali hitanihi seperti tempat mundatana awewe bagian kacang cek bahasa Inggris sama klitoris
Nah, kan jauh ya tadi dia. Ia lubang orok, lubang ciki, di luhur nata. Di dia adalah tempat kacang. Pernyataan bahasa bibir kan kata untuk kebibir. Nah, orang yang kau iya nau kah dia? Si awal ya tak? Ya kan tempat tak? Naam yunda bul wudu'u min masin nahwil anati wa batinil al yati wal unsayaini. Katos kurang sedayana bahwa cek tadi selian daripada biwir anu luhurin lubang teh ya eta selian tidinya mah tengah batakeun kan berarti biwir anu balepah luhur atau acangna eta mah sudah teh ngabatalkeun ngana wudu. Hati eta cuma yunda wudu disunahkeun bae urang ngala wudu min masjid nahwil anati. Gara-gara orang nyaba model bulu kekempung. Kan bulu kekempung mah di luhurna dicekel ku urang eta walaupun memang batal wudukna tapi sunah bae urang ngala wudu. Ulah orang kayak wawewe gitu. Kurang mah kena baikkan jadi tahu. Jadi lamun al-kelamin al-kelamin awewe ya cukup, dicekal ya, eta lamun luar daripada bibir luhur dan lubang eta kenal, maksudnya anu dihadapun eta lubang, eta mah tapi bibir mentok patah luar ternyamun ke termasuk kekempung, gulung kekempung, dicekal, terbatal, tapi sunnah orang teh. Ngalah wudhu deh. Wabah tinil aliyati, ejeng jerona bokong. Jero bokong mah, cukup lama palah kakak, selangkangan. Itu kan luar daripada anu lah batal ke. Berarti di tengah batal ke namun dicekal, langkakan dah, selangkangan. Cuma kalau kurangnya kok etak sunah bae ngalau dulu walaupun saya ini model etak deh dua pler lato-lato etak lamun kurang dicekal batal tuh dulu nah cek madhab imam sampai imam itu batal cuman kayak madhab lain etak imam malik etak ngabatal ke berarti sekaidah teh al-khuruj min al-khilaf mandubun aw mustahabun keluar dari ikhtilaf eta disunahkeun matak wajar sunnah bae urang walaupun memang eta gagal kanjut dengan batalkeun kana wudu sunnah bae urang deui karena cek madhab lain mah batal eta ulama anu bermadhab Imam Maliki wa sya'ri nabata fauqa dzakarin jeung bulu anu jadi di luhureun dzakar. Eta pan ayam buluan itu butuh nata. Eta dicekal kurang tidak terbata. Cuma sunnah orang lalu dubai. Namun cekalan eta. Eta sabar nama mirip yang anak. Eta teken eh. Jadi di luhur dagar eta bulu sabar nama bulu kepu. Jadi terbata tapi sunnah kalau dulu. Wa aslu fahdin jeng bentik na pimping ya guys semua jadi batin aliyah sebenarnya asrul fahdin eta bentik na pimping kada ada pimping terus susu kalau kada bentik na eta selangkangan tegas nama anu deket kada lubang anus tadinya eta kurang dicekal teu batal cuma sunnah urang ngalu deui karena eta mah area-area mesti kada radius alat kelamin ajeng anus anu batal teh nya kada radius kada bener namun cek gitu ya radius mesti kada zona berbahaya. Jadi najan tempat lagi tetap baik kalau di sunnah hukumnya. Walam si somirotin jenyeko awewe di tikene karena lama kurang nyekel awewe lain mahrum batal kan buduna umuran sakuma awewe nak itu di uji usia pokoknya kan di pikahnya nggak pecah tak awewe kadang-kadang ngetikin aja nges ngebentuk tanya pikah sepe nges di pikahnya nges timbul syahwat eta dicek kalau orang batal nah yuk ngetikin aja awewe nage
emang kebatal, walau masih sopir artinya nyapa awal yang anu tikereh emang kebatal, tapi tetap sunnah bengal dunia. Wa amroda jeung urang teh nyekel lalaki anu karak berilang karak balik masih keneh beger cat sih cat balik mah tapi karak iya mendekati kena balik mencari pikir sepuluh eta lamun teh lalaki pada lama tapi masih keneh eta lah masih keneh di bawah balik keneh balik doang eta sunahnya kena udu walaupun memang terbatal. Lantaran lalaki anu tereh palema tapi kan sebut ulah-ulah pun kubikan kulalaki ini pikir sebut mentak lupa kejadian dan di kalangan elit di kalangan susah eta sok lupa terjadi iya pelecehan terhadap anak-anak anu gitu lah teh anu masih kene iya beger anu tereh palema. Karena mujina pikir sebut maka kurangnya yang kalau gitu terbatal buruk mah tapi sunnah bae ya laun. Wa adroso jeung lampang. Jadi urang nyekel jelema anu lampang, boga banyakin buduk, boga banyakin kusta, kesrek. Urang usahakeun poe manehna sasalaman, pan sunnah nama eta urang sasalaman jaga jarak. Lamun teh urang kagok amat ieu, teu geunah aja bebatu lah di CS. Hand moel, sunnah kalau wudu. Walaupun terbatal wudunya. Tapi sunnah ngelaku nah, makruh kita orang sesalaman ejen jalma anu boga penyakit kulit anu menular makruh entah orang sebisa mungkin alasan aku mah supaya ulah kesinggung ya orang kakak kuan lu kesinggung ya juga orang sesalaman baik kan sunnah ngelaku wah Yahudiin orang pacekel patoel ejen Yahudi beda agama Yahudi eta sunnah ngelaku walaupun memang terbatal pada padok ya salaman orang yang Yahudi tetap batal, cuma sunnah ngelalu. Wa min nahwi fastin dan tina samonel nganduk orang misalkan pasti canduk buka wudhu pada lama kalau darah kan, kita beres canduk sunnah ngelalu di walaupun can batal karena menurut mantap dari apa ngalir darah kita batalnya. Baik lagi sunnah dari dia muru'atan bil khilaf karena ayat kaidah al-khuruj bil khilaf mandubun au mustahabun keluar dari ikhtilaf ulama eta hukumna sunnah wa nadrin bi syahwatin jeung nempo dengan syahwat itu moal mah pan anu ngabatalkeun mah urang moal awewe anu dipikahayaan eta batal wuduna imam nempo doang emang terbatal, tapi sunnah orang lalu deh. Ih, sudah bukan makrom. Orang misalkan pokok kan nabi sorangan dan tulis. Tepoklah lebih kurang tiga jauhan. Syahwat walau ila mahromin, walaupun kena mahromna. Padahal mana jadi pakai terbatal kan? Jadi bibi sorangan ya berhubungan nama dana dengan syahwat emang terbatal, tapi sunnah lalu. Wa talaffuzin bi maksiatin jeung ngucapkeun kana pamaksiatan. Urang ngomong nyadok misalkeun, keur boga wudu ngomong nyadok teu batal padahalna. Cuman tetap disunahkeun urang ngalah wudu deui. Karena geus luntur wuduna gara-gara ngomong nyadok teh. Ngomong ieu bae maksiat mah bae tam. Wa qadabin jeung marah. Ketika urang marah, kesel abatur dan caprak kurang kemarahan eta sunnah ngelaudu walaupun memang terbatal wuduna nah sebabnya sebab berdasarkan hadis marah eta timbulnya tu setan namun memang lain lilah marah ayam nu marah lilah ayam kodok lilah ke ayam kodok lain lilah namun lilah mah lain deh ya mah ayam kodok biasanya tak lilah ya lain kena Allah marahnya kurang parah kesel eta timbuti syaitan cekannya Rasul inna ghadaba minasyaitani wa inna syaitana minan nar wa innama tutfa'un naru bil ma'i fa idza ghadaba ahadukum falyatawaddo
Cekanya Rasul saatnya nyana marah eta timbul ti setan. Sedengkeun setan eta terbentuk tina seuneu. Sedengkeun seuneu mah dipareumana make cai. Maka cekanya Rasul ketika salah satu anjeun marah gerak laudu. Dibanjir dengan cai. Insyaallah enggak. Tak walaupun tebatal wuduna sunnah bae urang laudu, lamun urang marah. Wa hamli mayitin. Jeung ieu ngagotong mayit. Ketika urang ngeun ngagotong mayit, sunnah ngalaudu. Ketika tos bese atau ngagotong mayit, sunnah ngalaudu. Jadi sebelum disusudah eta mah sunnah. Wa masihi jeung nyekel mayit. Urang mah nyekel mayit eta sunnah ngalaudu walaupun memang teu batal wuduna. Wa qasilu fin dan motongan kuku, mantus motongan kuku orang walaupun tebak tahu dunia tapi sunnah ngelaudu. Washaribin jeng motongan kumis, mantus motongan kumis tebak tahu dunia padahal cuma sunnah ngelaudu. Wahal kiroksihi jeng nyukur rambut sirahna orang buka uduk dan juga salon cukur beres dicukur sunnah ngelaudu walaupun jangan batal karena gara-gara tadi teak nyukur rambut sirahna. Wa kharaja bi adamiyin farjul bahimati. Cacek tadi anu ngabatalkeun kana wudu ketika urang nyekel farji. Eta farjina di sifatat ku adamiyin. Farji adamiyin ya di lupakeun dengan adamiyin. Jadi farjina alat kelamina kubul ataupun dubur, lubang anus ataupun kelamin manusia. Kuali kumaha lamun hewan? Me misalkeun udah nyekel emek emek atau nyekel pembukaan kemo tetap apa ke wakhoja bi adamin dikeluarkan tina kata adami manusia farju bahimati kelamina hewan etamah tengah batalkan karena wudu walaupun kurang dicabok ditepak nah sebabnya nah elatna ja'a hukmu ya duru ma'ilatin idza wujudal hukmu wujudal ilat wa idza wujudal ilah wujudal hukmu al-hukmu ya duru ma'ilat wujudal. Jadi hukum itu selalu berputar dengan ilatna. Setiap ilat pasti hukum, ayah hukum pasti ilat. Ya nang ilatna kok memogaan hewan lah ketika kurang dicekel tengah batal kena wudu jasa luak kene malah mabilian buah kebohnya tapi kok tengah batal kena illa yustaha elatna karena bogaan kemokmah bogaan mekmah etah terdipikah sep terdipikah ayam sasi nama yang kata bogaan kemok ya ayam kan jasok terjadi tukang angon ngambat kemok atau mati normal berarti anu ternormal mah mau direkam mau dicantumkan ke dia mau diasupkan dengan hukum tambah jangan terbenar tapi atna goreng carang an-nadhir la yu'tabar anu carang-carang mah direkam. Jadi ilatna anu mantak teu ngabatalkeun kana wudu nyekel pembogaan embe kebo bebek kotok eta henteu mangeun henteu dipikasan henteu dipikahaya. Dan ulah sering-sering nepokeun eta sok beunteuk deui akhirna mun kawin gitu. Geus bosen teh lah. Wa min sama jaza nadzur ilahi tah berhubung terletak ngabatalkeun ya berhubung ya wa min sama ku ayana teu dipikah aya pembogaan hewan mah jaza nadzur ilahi maka dibolehkan melihat kana barang be kana pembogaan kebo teu naon jadi teu dosa mentak teu aya kebo anu di pempesannya celanaan. Nah, sebabnya atau dosa ini dikali lagi. Kecuali syahwat kurang berpokun kalah mah timbul syahwat kurang kekumahan bener padahal buka kebo eta mah lah haram haram kan yang masalah ningali karena barang kebo nak tapi karena syahwatnya nyekel nak kunanya jadi akhirnya nyekel barang misalnya membuka urang serangan ya eta eta tengah batalkan kumaha bagian dengan urang ya nyekel aja nama batalkan nah dibatin di kafin ngagunakan dapal telapak tangan
Dimana sana di kaulihi kena berdasarkan sabda Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cek Kanjeng Nabi man masa farjahu sahabat jal makna anu nyekel kana farjina. Malah di riwayat malah man masa farjahu tapi man masa dakaro. Sahaja mah anu nyekel kana dakar fal yatawaddo maka kudu ngelawu. Ngaran masuk masuk eta nyekel nyekel mah ya lain kutonggong nah, tapi kudampal nah. Kudampal telapak tangan. Eta cenah fal yatawaddo cek Kanjeng Nabi kudu ngelawu deh berarti batal wuduna. Akhirnya ditetapkan hukum kumaha Imam Syafi'i bahwa nyekel kelamin kuda palege eta ngabatalkeun kana wudu. Wa batlul kafi huwa batlul rahataini. Ari dampal telapak tangan eta adalah dampal dua telapak tangan. Wa batlul asabi'i jeung dampalna jemari. Lamor-lamor. Iya, iya karena gohri batni luar ya tonggongna, iya jerokna dampal. Tak ada ngapatalkan ketika ditoelkan karena alat kelamin gitu ya. Hiji dampal telapak tangan ya. Kedua, nah ya dampal ramo-ramo. Eta bisa ngebatalkan karena wudu ramo toel aku eta. Wal munhariku ilaihima jeung nu melengkung karena dua dampal ya karena ya karena dua telapak tangan itu karena itu teh karena jemari-jemari nah in dan tiba kihima ketika kurang tungkepkeun ma'ayasir tahamulin baris sedikit ditekan supaya nanti tekan supaya anu ngapatal ternyata lebih luas sih tangan lupa ditekan kemantar ya ada ngelopot kan tambah luas kan anu ngapatal ken jadi ada tekan tapi ya ya ramo lamun ayeuna mah di daerah mana nu ngabatalkeun ketika moal kana barang kurang. Tapetkeun ya di tegeun, terus ditutupkeun deukeut saeutik. Se eta anu tertutup awas ketika ditoelkeun kana kana dakar, kana alat kelamin eta bisa ngabatalkeun kana wudu. Tapi luar teh dinya mah teu. Matak duna rumusil asabi'i wa ma bainahuma. Ari ta mah yeuh, tungtung ramo ieu, pang teu ka tutupnya. Tuh, tungtungna mah aya bae. Tatu-tatu iya ya. Nah cuman nih wama bainahuma jeng daerah anu ayah diantara jemari-jemarina iya deh ya. Iya gigir iya, gigir iya, iya ya. Eta ketika, oh iya nama ya. Eta ketika ditolakkan karena alat kelamin eta tengah batal dan tengah wudhu. Mata kelamin atur ya. Iya pak, misalkan buka kurang atur juga kurang ya. Kutonggong nak awak di ujung nak ya. Tapi saya enak kan mau jerobanya. Ketika ditungkapkan, dengan kerasa letik, tanpa tutup, kita nggak batal ke bukan wudhu. Tapi kalau kutonggong nama, kita nggak batal ke. Wah, harpil kafi, itu pinggir epek-epek. Berarti daerah kamu tengah batal ke ya? Iya tengah batal ke, iya tengah batal ke, iya tengah batal ke. Oh, iya mah, cerita ke. Nu nggak batalkan, nu katutup doang tadi dah. Ketika ditutupkan, tetap kita bisa letik tanu katutup, kita bisa nggak batalkan. Jadi lamunnya kalau laki batal, lamunnya kalau laki mah tidak terbatal. Jadi kesimpulan nama, salah satu pembatalan wudhu yaitu nomor katilu, eta nyekel alat kelamin. Cuman nyekel eta ku dampal panangan lain ku gigirna lain ku tungtungna lain ku togongna namun ku togongna mah teu naon-naon. Jadi hayang pertarosan ngahar sami kenapa berarti eta mah nyekel teh atawa sapi atawa nyekel sempang sebatal anu batal mah nyekel alat kelamin secara langsung secara langsung namun kehalangan mah teu kehalangan mah sabenerna nyekel sapi kita gitu. Coba dihadap naik yang terang ya. Ini mainnya apa? Jadi bisa nanti studi yang ini.
Cikapnya wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin mina ya rabbi bil mustafa balil maqasidana waghfir lana ma maqaya Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balil maqasidana waghfir lana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.